Keur carita nyuksruk tentang sifat barengna Allah jeung urang. Dipaksa-paksa ge ari encan waktuna mah hese. Dijelas-jelaskeun ge tetep bae hese. Sebab ieu mah endek mindahkeun rasa. Tina rasa budak pindah ka rasa dewasa. Ti rasa dewasa pindah ka rasa tua. Ti rasa tua pindah ka modar. Keur carita nyuksruk tentang sifat barengna Allah jeung urang. Dipaksa-paksa ge ari encan waktuna mah hese. Dijelas-jelaskeun ge tetep bae hese. Sebab ieu mah endek mindahkeun rasa. Tina rasa budak pindah ka rasa dewasa. Ti rasa dewasa pindah ka rasa tua. Ti rasa tua pindah ka modar. Kan aya jelema geus kolot tapi rarasaan ngora bae bloon. Bloon. Jadi eta teh tidak tahu diri ngaran. Ieu padahal mah nyana teh pejabat tapi teu boga rasa pejabat, rarasaan teh preman. Bloon. Ieu teh sabenerna mah nyana teh kiai tapi teu boga rasa kiai, rarasaan mah nyana teh preman deui lah. Atawa nu lain kiai berubah boga perasaan kiai. Nu lain polisi boga perasaan polisi. Nu lain abri boga perasaan abri. Terkutuk. Terkutuk jadi. Nu lain kiai ngarasa jadi kiai, nu lain wali ngarasa wali. Bloon. Jeung kanyahoan bae. Dua jen kukumaha ge kuanyahoan. Kajen teuing nyana ngaku wali, ngaku noreka, tapi loba larangan-larangan nu ku nyana ditabrak. Kanyahoan bae. Ta ieu mah deuk mindahkeun rasa, kebel-kebel lamun diulik dibere ku Allah. Pangkat karasulan teu bisa dikasab, pangkat kanabian teu bisa dikasab, tapi pangkat kawalian mah bisa dikasab. Urang mun hayang jadi wali bisa kawin heula, boga anak awewe nikahkeun, jadi wali mujbir. Hiji-hijina pangkat nu bisa dikasab diusaha ialah wali. Lamun geus datang ka pangkat wali, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Di dunia leuwih-leuwih di akhirat. Eueuh kasieun wali mah sebab wauh jeung Allah. Kuari nyana berusaha lumpat menuju Allah disebut suluk. Lamun urang kuari lumpat menuju imah bupati gampang. Make rekomendasi atau telepon ayo wauh mah perjalananna dek naik sepeda, naik motor, naik mobil asalnya ho alamatna. Dek ka imah bupati berangkat bisa. Make aturan birokrasi ngaranna. Dek ka Allah mah leuwih-leuwih make cara. Allah selalu membuka pintuna untuk hamba-hambana anu datang. Lamun urang dek berangkat ka imah bupati kudu ninggalkeun imah urang. Berangkat make kostum anu layak dek kapanggih jeung bupati, layak dek kapanggih jeung gubernur, leuwih-leuwih jeung presiden. Ka Allah mah nu dek ditinggalkeunna lain lembur. Tapi lamun dek menuju Allah nu ditinggalkeunana dunia, nu ditinggalkeuna makhluk, nu ditinggalkeun nafsu, nu ditinggalkeuna setan. Cicing bae urang di imah, eta ditinggalkeun ku urang usul ilallah. Urang lelumpangan ka mana-mana, ka gunung, ka leuweung, tapi eta nyangkut bae di jero hate moal wusul-wusul. Nu batek kos kitu mah tinggal bisa na jeung henteu urang ngopenan hate. Ninggalkeun nu tadi. Mulai eueuh hiji wali anu henteu masantren heula eueuh. Ngaji maksudna. Moal kajen ku kumaha ge. Jelema tadina sakola bae kuari deuk ibadah ka Gusti Allah henteu make perjalanan syariat, teu ngaji, teu masantren, tek tek ceuli anjing. Ceuli anjing bae nu ditek-tek. Moal bisa. Tetep kudu masantren heula. Masantren ge lain masantren modern salap. Masantren salap ge nu kiaina lain di Golkar. Pan kiai kudu masantren bae. Atuh padek ninggalkeun dunia, makhluk, nafsu jeung setan. Ente renung coba. Ente renung. Renungkeun sakedeung. Ketika jelema sakola masuk SD, SMP, SMA, tujuanana dunia jauh ke Allah. Ente asup sakola sanawiyah aliyah di pondok pesantren modern keur carita makrifat ieu mah. Lain keur carita urusan perbandingan ilmiah. Urusan makrifat ieu mah. Ente sakola di aliyah universitas, di universitas tadi jero pondok pesantren modern datang ka kiamat moal jadi wali. Tanggung jawab moal bae. Sebab naon? Nu diarah dunia. Sedengkeun ilmu kewalian ninggalkeun dunia. Besi kurang jelas ka guru sanawiyah, ka guru aliyah besi pajar ekstrim komo ka pendiri pondok pesantren dah cenah Ki Uci mah eta mah ekstrim disoekeun sungut sia ku aing. Moal. Moal jasa. Komo tah mah SMA, kuliah di Trisakti, di UGM, di IPB. Oh, geus moal jadi wali jasa cak aing moal-moal. Kumaha lamun hajunya na bisa, lain deui masalah, pasti ngaji berarti. Kudu kembali ke salaf tetep bae. Didinya pusat ilmu kewalian. Moal bisa desa kol cenah aya nu tadina keluaran Al Azhar aju jadi wali, berarti nyana make ilmu salaf. Henteu menuntut kemungkinan nu tadina kuliah ki mupasir ge tadina kuliah dihukum. Dihukum. Tapi kan jadi model kuari. Urusan jadi wali jeung henteu tamah lain deui, tapi nyana geus ninggalkeun urusan hukuman. Tuh kan? Gus Dur kurang kumaha modern, tapi model salapina. Nah, kuari renungkeun saya tikela. Coba cenah beureundanan anu jadi bupati mah bisa jadi wali, ngising di dinya. Moal bisa. Jadi gubernur hayang Pondok Bambu. Pondok Bambu, masantren dari ditu. Jadi presiden, oh komo. Tapi jadi santri mah geus mulai aya di lingkungan wali. Wah, cenah kiai kos kitu dengekeun atuh ku sia. Sia mah sok wah-wahan bae. Emang sia mah dasarna ka aing. Keur gaji ilmu kawalian ekstrim kawalian. Mantak loba nu teu sanggup. Boro-boro ngalaksanakeun ngaji na bae ge teu sanggup. Ieu ge geus sabaraha ieu nu malundur ti majelis ieu ye. Oh, aya lo cenah teu kiai mah nyarekanan aing bae mah moal ngaji. Aya nu kitu. Aya nu kajian mah cenah carekanan ya yang nyaho bae atuh aya nu kos kitu. Aya nu kajian mah asal hadir bae lah cenah ngadengekeun aya nu kitu. Aing ngalaksanakeun mah marwali. Hese emang kumaha gitu. Ieu mah asal nyaho bae heula asal nyaho. Seseorang masantren diantarkeun ku bapakna datang ke pondok pesantren, cicing nyana perang di pondok teh perang nyana, ninggalkeun indung, ninggalkeun bapak, makhluk nu paling deket jeung nyana ditinggalkeun. Cerik mah cerik nyana. Dulur nyana anu setiap saat nyana ulin mungkin jeung kakak, mungkin jeung adik, jeung alo ditinggalkeun. Babaturan nyana anu biasa samotor jeung ngopi bareng ngarokok, nyana ninggalkeun babaturan lain teu berat. Berat. Kuari ninggalkeun pendidikan-pendidikan di luar ngaji, tinggalkeun kabeh. Kampung halaman ditinggalkeun ku jana. Cicing di pondok pesantren geus sabaraha nu ditinggalkeun. Indung, bapak, adik, kakak, mamang, ua-ua. Tinggalkeun kabeh ku jana. Andetolan, babaturan kabeh, kampung halaman, tempat kelahiran ditinggalkeun. Set, tanya. Nek naon maneh eta ninggalkeun eta ngaji ilmu Allah. Mulai raruntuh. Cenah sakola ge sarua ka Jogja ninggalkeun indung bapak, ninggalkeun babaturan dan lain sebagainya. Motifna beda. Sia ka Jogja keur naon? Sakola aing. Maksudnya sakola dunia. Aka dituna aing jadi bupati, gubernur, minimal ya tukang korupsi lah aing. Dunia. Ninggalkeun akur, motif nu beda. Cicing di pondok pesantren perangnya nak mimiti ngabebetah awak, masak kudu sorangan, nyeuseih kudu sorangan. Mantak di pondok pesantren anu ditampung cara pondok pesantren modern, aya kantin dan lain sebagainya, jauh ka jadi wali. Henteu jore ieu teh urusan pondok pesantren modern teh teu jore, yang nuntut ilmu mah ngejar ilmiah atuh bisa bae. Tapi untuk jadi wali, jawaban ge geus teu kudu diomongkeun berarti. Boro-boro murid atuh guruna ge jauh kan berarti. Cak guru alias sial teh ki uci itu sia nu sial. Sial-sial ka aing sial. Tapi budak di pondok pesantren mulai hanya demi untuk mengetahui syariat. Awalan indung bapak siap ditinggalkan, adik kakak siap ditinggalkan, keluarga sekitar ditinggalkan, babaturan ditinggalkan, tempat kelahiran ditinggalkan, hanya untuk mengetahui ilmu Al-Quran. Beuh, mulia jasa, paeh sorga. Motif dah beda. Mulai adaptasi nyana jeung nyese sorangan prihatin kan. Dahar masak sorangan. Kira-kira eueuh pasakeun nu babaturan. Dek jadi wali ge maling heula. Bajunya can diseusean nu babaturan dipake ku jana. Emang gitu tipe wali mah. Jadi bebasan ngaranna. Nyana bebas maling deui paling ge bebas. Sia make baju aingnya. Oh, oh. Kunaon tuh? Atuh sia ge kamari nu aing. Atuh beres. Geus santri teh kos kituan tah. Aju. Baju nu aing ka mana? Dijual ku aing. Pan atuh dijual, aing teu boga duit. Siapa main jual-jual bae? Tung tenang bae sih jeung aing ge kudu dijual. Iya, aing mah lain ngajual ojol jeung duit atuh. Eueuh masalah. Eta hirup santri teh kos kitu. Beuh, masyaallah, pohara. Sia guriling we kunaon dia muter bae. Aing neundeun rokok tapi eueuh ku aing. Sial sia. Bebeja atuh. Aing teh puyeng ngan rokok jasa diteundeun di jandela. Atuh sugan teh mah moal dirokok ku sia. Goblok sia. Ngan sakitu doang geus bae beres. Paling ge diancam deui, awas ya gara meuli cap cop paling deui sia ku aing. Man palanga pulinga. Selalu aja lu paling paling deui gue. Eta kan sakur hiburan naon santri mah teh hiburan. Eueuh asup hate atuh henteu. Sia kunaon sih cicing di tukangeun aing we? Aing hayang ngasaan rokok. Sering sapotong jeung aing. Ieu heula sia henteu geura sia bae heula dah. Sut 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 sut. Pan teu ngeunah henteu ngarokok di tungguan gitu mah. Atuh teu ngeunah jaga rokok mah nu ngeunah mah sut cenah Habib Rojak sut bae gitu. Hey ditungguan kos kitu mah teu ngeunaheun bangon bae. Kulantaran nya geus kita bae. Ya atuh ya. Geus sokot. Geus beres. Sapotong siring sapotong rokok. Santri eta kos kitu. Pokokna mah hese nyaritakeun kahirupan santri mah loba nu bingung. Nah, gas. Kueri mulai ngaji amil jurumiyah. Tanya, sia maksudna ieu ngaji hayang ijazah. Ijazah di mana? Kiai na gitu bogaeun. Ijazah di mana? Nu mere ijazah atuh ti Gusti baya mah. Mulai. Tujuan geus mulia jasa. Tadina mah rada aya salah hayang jadi kiai, hayang jadi ustad, tapi setelah kiai na ngabahas dina pengajian ikhlas, oh ternyata ulah hayang jadi ustad hayang jadi kiai kos itu mah kumaha Allah bae pengkolkeun. Awalna mah supaya jadi kiai, cek bapana supaya jadi ustad, supaya jadi kokolot lembur lah geus kos kitu. Oh, masalah geus. Tapi setahun 2 tahun nyaho nyana dina bab ikhlas. Ulain kitu horeng masantren mah ngaji be, adapun nu ngajadikeun kikitu mah teh mah kumaha Gusti lempeng geus. Mulai geus setengah wali teh nyana teh. Setengah wali ya Allah. Mulai kuari kejaran-kejaran ilmu. Amil jurumiyah sorot terus ngelal ngasal tiba-tiba narkib dan lain sebagainya. Kuari ngahartikeun yaqulu Imriti Alpiyah ngajilah Johar Maknun Mantek mulai ngaji fikih Fathul Muin Fathul Wahab terus ngaji tafsir ngaji hadis dan lain sebagainya. Sa naon maksudna hayang ijazah henteu naon ieu ngagali ilmu Allah piwalieun geus mulai aya. Ah kuari geus mampu teh geus mampu. Geus mampu ieu maca, geus mampu ngahartikeun, geus mampu maham, geus mampu nyana geus ngaler ngidul mun cara alat mah dipetakeun ieu mubtada ieu khobar, setiap mubtada kudu aya khobar, setiap fiil kudu aya fa'il, setiap syarat kudu aya jawab. Mulai di dieu, oh ieu teh kalimah teh bentukna teh ieu teh bentukna teh kuliah, oh ieu teh juz'iyah, oh ieu teh qodiyah teh qodiyah kuliah, oh ieu teh qodiyah juz'iyah, dijadikeunlah kurang kieu lah kieu lah kieu lah. Ah, cara nyokot hukum ieu teh kalimat umum, ieu teh kalimat tanda-tanda kalimat umumna, oh ieu teh aya al tarif kieu lah caritana, ieu teh aya bahasa lao mun aya bahasa lao kieu lah, ieu teh mun aya bahasa lao lah kieu lah, mun aya bahasa lao lah ieu teh bahasa inama kieu lah bahasa inama. Oh geus tanda-tandana geus diayakeun. Oh jol bae istilah dina Fathul Muin Imam Zainuddin Malibari nyieun istilah-istilah mun ieu kapanggih jeung ieu ieu lah jigna, mun kapanggih kalimah ieu jeung kalimah ieu ieu lah jigna. Aya deui istilah Fathul Wahab lamun ieu kalimah kapanggih jeung ieu kieu jigna, ieu kalimah ieu kapanggih jeung kieu jigna. Satu-satuna kitab gabogaan istilah-istilah tertentu nyana geus bisa. Oh kapanggih kos kieu horeng Jamul Jawamena, kos kieu horeng Goyatul Usul tak pinter nyana teh. Waduh is hebat jasa kuari hayang ibadah ka Gusti Allah geus aya bahan. Coba polisi dek ibadah khusus maksudna, coba abri, coba PNS dek di mana horeng ulah ngahayal jadi wali nya mah ulah cek dina atuh henteu ieu atuh mabur sia ka ditu. Ieu mah keur carita wali. Mulai setiap jelema butuh ilmu Allah selalu ngayakeun guru. Nyana butuh ilmu thariqah, aya guru. Mulai berjalanan menuju Allah. Hayang datang ke Allah supaya dibere ilmu mukasyafah, ilmu hakikat. Mulai kuari ku guruna dibeat. Bener sia ndek ka Allah, bener. Siap ninggalkeun makhluk dunia, makhluk nafsu jeung setan, siap. Digambar awak tek. Ah kitunya gambaranna, mohon. Siapkeun ku maneh tujuan ka Allah, mangga. Ieu wiridna, zikir, kieu carana, napasna dan lain sebagainya, ieu tahap awal. Ke tahap kedua, ke tahap ketilu, kieu maknana. Boleh. Set, mulai. Sing hade sia ka hidmat hiji we Allah nu dideuleu. Mangga berangkat. Adapun kegiatan sehari-hari mungkin bae dagang, mungkin bae zohirna ieu mah, mungkin bae ngawuruk, ngajar zohir. Tapi hiji Allah, mangga berangkat. Didinyalah mulai gangguan disebut awaid dunia, makhluk, nafsu jeung setan. Karena urang mah encan dipagahan ku guru, teu nyaho gangguan-gangguanana. Atuh magol bae urang. Jelema di dieu endek ka Cikupa. Kan lurus terus sesuai jeung aturan jalana. Mulai ti Pasar Kemis langsung ka Terep, ti Terep langsung ka Pasir Gadung, Pasir Gadung terus langsung datang ka Cikupa. Teu beunang mampir-mampir. Ieu ge deuk Allah, sing hade dunia, sing hade makhluk, sing hade nafsu, sing hade setan. Siap. Berangkat jana ke Allah. Nang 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 nang. Perjalanan aya Golkar mampir. Kiai, ieu mah doana ti Pak Kiai. Maksudna kampanye terakhir Kiai mah kajian pertama mah teu kudu hadir, ieu mah terakhir bae dijemput naik ke panggung terus Kiai ngadoa. Insyaallah lah. Adapun eta mah transportasi mah geus teu kudu dicaritakeun geus lah, insyaallah lah. Kiai butuh naon ieu? Dibutuh kendaraan. Geus pokona mah Mio, embung Mio hayang Avanza. Oh gede teuing atuh Kiai. Teu bisa lah itu Avanza mah. Mulai tah jual beli antara doa jeung Avanza. Karena butuh partai siap. Nyana magol di dinya. Endek ka Allah magol di Avanza. Magol. Sanajan nyana zikir la la illallah la la illallah gideungna datang ka puyeng nyana. Illallah illallah Avanza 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 magol di dinya. Jadi wusulna lain ilallah ila Avanza. Kos kitulah deka Allah. Magollah di Golkar, magollah di Avanza, magollah di Fortuner, magollah nyana di P3, magollah di naon karah? Ngomong atuh sia. Magol. Ieu mah Golkar henteu, Avanza henteu, kot mulus. Aya rangda. Jahe. Duh, nggak SMS gajana. Masya Allah, kula mah pokona mah kieu bae kiai. Nu penting kula mah dikawin bae karena aya anak ieu yatim teh mah deuk digilirna mah terserah kiai. Dek saminggu sakali, dek sabulan sakali kula mah ridho, ridho. Lantaran kiai ge jelema lain jurig. Ajunya-nana bahenol nerkom. Atuh mulai ayalah hubungan asmara. Waduh, jadilah dikawin ku nyana. Endek wusul ilallah kuari wusul ilal jahe. Ya gangguan ngaranna tuh. Ya. Jadi gangguan deka Allah teh mungkin bae ku baju, mungkin bae ku sapeda, mungkin bae ku motor, keur carita dunia. mungkin bae ku mobil. Kuari makhluk mungkin bae di jero hate teh aya pamajikan, mungkin bae di jero hate aya anak, mungkin bae di jero hate teh aya jaringan-jaringan organisasi, jaringan-jaringan partai, tokoh organisasi dan lain sebagainya. Iyalah mampir di dinya nyana. Mual wusul ilallah. Hese lain hese-hese deui. Mulai kuari nafsu, kade nafsu. Urang salat, urang kudu boga pikiran hawa nafsu. Kade salat ku hawa ku nafsu atau ikhlas selalu. Ji lain pagawean atah dek jadi wali teh. Mulai zikir hawa nafsu apa henteu? Ku nafsu ta lain sia zikir. Oh, berangkat urang silaturahmi hawa nafsu lain. Berangkat urang ngariung hawa nafsu lain. Ngaji hawa nafsu lain. Lamun urang hawa nafsu dunia geus henteu tadi, makhluk geus henteu kuari, kuari ku hawa nafsu. Ujub di jina bakal jeung aya ria. Awas sing hade tah. Nah ieu kuari urang merangan hawa nafsu. Mun dahar hawa nafsu lain. Selalu terus ditafakuran ku urang. Urang dek berangkat ka mana hawa nafsu lain. Dek dahar hawa nafsu ta lain, dek sare hawa nafsu ta lain. Wah, terus-terusan ketika urang ngedeng dina anggel, ieu make anggel ku nafsu ta lain. Ketika urang di kasur ku nafsu ta lain. Wah, Masya Allah. Atuh lain lalaga, lain jadi wali babari mah atuh sia jadi wali kabeh. Wah, hese jasa. Masya Allah. Nginum, ketika urang nginum ieu ku nafsu apa lain? Ya Allah ya Rabbi. Urang mapan anggal teu cukup hiji. Anggal hiji pendek teuing dua, tilu. Ah, yang disuku hiji, dicangkeng hiji. Boh budak. Raja koang-koang wae eta mah. Nafsu. Iyalah. Mulai setan ngagoda. Urang teu nyaho ieu teh setan mana lain. Ketika urang geus belajar bakal nyaho, ieu setan, ieu lain, ieu setan, ieu lain. Gangguan-gangguan nu aya ka urang dibere nyaho urang ku Gusti Allah. Karena sesuai jeung tujuan urang deuk ka Allah. Nah, urang berangkat dicicing bae di imah, tetapi nu ditinggalkeun leuwih berat tibatan urang deuk ka Cikupa, tibatan urang deuk ka Bandung. Urang deuk ka Bandung mah teu meunang mampir-mampir gampang. Geus bae langsung ka Bandung, tetapi ketika deuk ka Allah, Masya Allah karim, ulah aya di jero hate dunia, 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 makhluk, makhluk, makhluk. Nu mantak lamun aya jelema norekat suluk boga HP. Jawabanna pokokna asal kiai boga HP. Wah, cenah kiai mah nya. Kitu bae pokokna. Sebab HP mah jaringan makhluk. Sedangkan urang titah keluar tina jaringan makhluk. Hiji bae Allah. Dia tuh kumaha? Tah lamun geus bahasa kumaha, kapan ka ditu ge teu meunang. Ayeuna kaifa? Tidak boleh. Allah. Atuh kitu mah hese, geus sia ulah ngomong jadi wali atuh. Geus bae jadi juri atuh sia mah. Hese lain hese-hese di asal jelema kiai boga HP geus jauh ka jadi wali. Jadi cenah teh kiai mah teu maksud jadi wali. Aing mah keur carita dek jadi wali, goblok meureun sia mah. Ye, ai sia tuh ulah sok haju totololan. Ieu mah keur carita dek jadi wali. Ulah sok aju cenah kula mah teu maksudnya jadi wali. Atuh geus itu maksud mah atuh sia. Geus atuh bisa perlu boga showroom HP atuh sia. Wah, si ieu mah endek aju boga HP. Eueuh ti ditu. Mun kiai masih kene boga HP dek wusul ilallah, bohong. Tama bohongna ge TK 0 besar tama. Moal bisa. Kajen teuing nyana mama, kajen teuing nyana buya, kajen teuing udeng-udengna. Bila perlu sagede godag geus. Nyawa sia godag. Bupang gede-gedena bakul ngaranna godag. Tetep moal, moal jadi wali, kajen zikir muter bae ge moal. Sebab naon? Ieu tah ulah mampir. Deuk ka Allah teu meunang mampir di HP, teu meunang mampir di TV, teu meunang mampir di dunia, teu meunang mampir di cenah ieu mah bisa aing mah kos kitu mah ngan seukur zahir doang. Atuh kumaha sia, kumaha sia atuh ai sia zahir bae ulah sok ngabohongan diri sia. Ulah mah cenah boga HP ge ieu mah maksudna ngan seukur zahir doang batin mah henteu. Aduh ai los sia bisa mah. Ngan sia ulah ngabohong. Atuh Sarua jadi wali babari babari jelema jadi wali. Batak ilmu kawalian ge aya guru da mikeunna ka saha ieu nu endek nu siap mikeunna ka sa guruna mah geus siap mere. Guruna geus siap mere jasa aya jasa guruna ngan nu endek diberena saha. Titah ulah boga HP bae geus teu kuateun. Titah ulah geus teu kuateun. Masyaallah. Nah, kuari usul ilallah teh hese lantaran teu meunang magol. Ketika aya jelema nu sugih urang ngahormat kana kasugihanana magol di dinya. Ketika aya polisi, aya pejabat, kemudian urang cinta kana jabatanana magol di dinya. Ketika urang aya dina jaringan, urang cinta kana jaringan eta lantaran aya kamangfaatan magol di dinya. Ketika urang asup ka partai magol di partai, mual usul ilallah. Kuari dibersihan dunia terus eueuh nu dipake akhrij hubad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubad dunya bi qalbin wahid. Selama jelema cinta kana dunia, cinta ka Allah bohong. Selama jelema aya anu nyangkrung di dina hate makhluk, cinta Allah bohong. Selama nyana bergerak sesuai jeung nafsuna, cinta Allah bohong. Ngan KBG kan kos kitu, ngaranna keur suluk berarti kudu perang, mujahadah disebutna. Merangan nafsu. Riyadhah. Jadi kudu di riyadhahan. Mantak loba ka Cirebon riyadhah. Balik ti ditu ngahikmat. Lain riyadhah eta, tah riyadhah jurig. Riyadhah cenah di ditu di mana? Di Cirebon, uluh, di Jawa Tengah, di Jawa Timur. Weuh, tah mah riyadhah hikmat tah mah ngajauhan ka Allah. Hikmat mah ngajauhan ka Allah, lain hikmat asli. Nah, ieu mah teu mulai nyingrai terus lalaunan-lalaunan tergantung kecerdasanana. Dunia mah aya ngan urang teu kacantel kana dunia, henteu jadi gangguan ka Gusti Allah ku dunia. Sepertina urang keur liwat dunia ngawean ka urang, urang teu nyelek-nyelek aca. Nah, mantep kan aya dunia mah noelan ka urang teh henteu jahe noelan kunaon cek jahe teh lain kos kitu dipegang hayang mah eta teh pangaranna nyantel teh henteu. Jadi nu mantak tah ketika keur suluk mah hak kos nu bertentangan jeung syariat, nu mantak ku ahli syariat mah disalahkeun. Masa kos kitu di luar jalur tah mah tuh kos kitu mah. Heueuh diheueuhkeun eta teh. Ngan boga maksud. Geus ulah loba omong. Lantaran titah urusan masyarakat kok nyana sorangan encan jadi kan. Lantaran ieu bancan jadi sorangan we ka Gusti Allah, mungprung ka Gusti Allah. Geus ulah aya kagoda ku kieu ku kitu. Dunia eueuh di jero hate, kemudian makhluk eueuh nafsu ge kitu, tentu capek, mungkin bertahun-tahun nyana merangan kos kitu. Riyadhahna, mujahadahna, wah, lain lalagaan. Memandang manusia, memandang dunia, dedengian jeung sadawan capek. Mulai aya getaran ti Gusti Allah. Hei. Kade mata lain nu sia, nu aing teteh. Ulah sok di aku ku sia, nu aing. Geus pergunakeun sesuai jeung perintah aing. Awas. Sieun ka Gusti Allah. Awas ceuli, lain nu sia nu aing. Ceuli sia teh nu aing, bisa ngadenge teh ku aing. Bisa ngadenge teh suara-suara makhluk, makhluk lagi nu aing. Sia deh sia, ulah salah mempergunakeun anak. Aing teh deket jeung sia. Mulai geus aya rasa deket. Asal geus aya rasa deket sieun. Sieun geus ka Allah. Irung. Eta irung teh pake napas, sing hade napas ka luhur, napas ka handap teh nang aing lain nu sia. Pergunakeun ku sia pake zikir ka aing. Sia ngambean oksigen, menghisap oksigen, ngambe nu seungit, nu teu seungit, makhluk aing teh KBG, sesengitan babauan jeung sajabana ciptaan aing, irung nang aing. Siana ge nang aing. Awas, ulah dipergunakeun sangeunahna. Mulai ngerenyed hate. terus ka sungut, terus ka leungeun, terus ka beuteung, terus kabeh teguran-teguran ti Gusti Allah lantaran urangna tadina riyadhah mujahadah beurang jeung peuting. Mulai Allah mere tek ner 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 rasa bareng jeung Allah. Ketika orang lempang tanaga teh ieu teh nu Allah, berarti aing teh bareng jeung Allah. Ketika neuleuh trek deudeulean teh menang Allah, kice peureum nang Allah, nu kadeuleuh ge makhluk Allah. Gerak-gerak nanaon kadeuleuh nu cicing nu gerak eta teh digerakkeun ku Allah, atuh aing teh bareng jeung Allah. Ti mata, ti ceuli, ti irung. Ieu lah ma'iyah. Nek nyaritakeun ma'iyah teh wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Cek tadi ge pan Allah teh al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, anu ngurus karena setiap awak-awakan naon nu kunyana dipigawe diusaha Allah kan nu ngurus. Tadi nama teu boga rasa asa urang bae lantaran aya pengakuan mata nu aing, ceuli nu aing, tanaga nu aing, gagah nu aing, kabisa nu aing, jauh jeung Gusti Allah. Ketika urang teh suluk kuari mah eueuh dunia, eueuh makhluk, eueuh nafsu, eueuh setan, aya rasa al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, lain urayan rasa. Ai kuari mah kan urang urayan oh heueuh nya. Urang diuk nang ngadiukkeun Allah, urang nangtung nang nangtungkeun Allah, urang gawe nang ngagawekeun Allah. Ja Allah ma ta'malun. Naon kitu ngaran alimum bima ta'malun. Naon kanu naon nu ku urang dipigawe janang Allah kabeh ge fa'alul lima yurid. Janang Allah ngan urayan kuari mah rasa. Diatur geus lantaran sieun ar-raqiba kulli syai anu neuleukeun serta setiap perkara wal hadir ba kulli syai. Hadir serta naon bae beserta beserta beserta. Nah kuari mah aing nyaho kana deuleu sia sebab mata sia nu aing dideleukeun ku aing nu kadeuleu makhluk aing eueuh nu siaan aing teh bareng dina deuleu sia. Aing nyaho kana denge sia nu kadenge ku sia teh suara-suara makhluk aing nu merdu nu teu merdu eta teh suara makhluk aing baik ti manusia maupun ti hewan-hewan nu lain sing hade eta ceuli teh lain nu sia nu aing. Aing nyaho kana denge sia-sia keur ngadengekeun naon, ngadengekeun musik, ngadengekeun suara naon eta teh kade eta teh dibere ngadenge teh ku aing janu aing sing hade sia ngagulak-gilekeun hate sia sadar urang nang Allah. Mulai ti Allah ku Allah ka Allah minallah billah ilallah eta teh lain uraian rasa lengkah teh ti Allah ku Allah ka Allah kicep ti Allah ku Allah ka Allah benge ti Allah ku Allah ka Allah kabeh ge ti Allah ku Allah ka Allah. Lain uraian rasa mulai karasa kuari wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Geus rasa jeung Allah bae hate bersih jasa mulai diinkisabkeun ku Allah lantaran urangna asa ti Allah ku Allah ka Allah eueuh duniaan eueuh makhlukan fakushifa dibere mukasyafah ku Allah jang naon ngahibur walina lantaran sia beurang jeung peuting per detik per menit per jam teu eureun-eureun sia ka aing kuari ku aing dibere lantaran sia teh terus bae lumpat ka aing terus bae lumpat sia ka aing aya dunia ku sia disingraikeun aya makhluk ku sia disingraikeun pan aing nyaho cek Allah berarti sia lumpat ka aing suluk teh ieu dibahasakeun lumpat sia teh ka aing berarti terus-terusan beurang jeung peuting maka Quran maka zikir maka sholawat maka tafakur jeung sajabana lumpat sia ka aing ku aing kan dibere dunia sebagai cobaan ku sia teu ditolelir aya jelema ka dinya lurah teh camat teh terus ngajakan babarengan jeung sajabana eta ke panang aing panti aing ku aing ka aing atuh tapi sia tapi bisa nyingraikeunana. Nah kuari ka dieu ka dieu ka dieu geus cicing di lawang aing sia kuari tinggal dibukakeun we ngan kieu kakarak datang ka lawang mun cara lawang mah mun cara ka lawang mah cek aing geus nyaho sia geus aya di lawang. Tah ketika urang namu ka hiji imah. Urang geus aya di lawang tinggal salam doang. Assalamualaikum. Assalam. Aduh, geus kadenge sorana aing bu aidi aidi buka mancan. Geus indah jasa ngadenge suara Sarwiti, masyaallah. Masyaallah. Assalamualaikum. Aduh, sebeh padahal di jalan teu dahar. Sebeh ngadenge suara Sarwiti. Antosan sakedak. Aduh. Abdi bade bersolek heula. Waduh, masyaallah. Ya karim, indah jasa. Teu kebel kolotrak. Aduh, dibuka lawang lah. Mangga calik, ya Allah, ya Rabbi. Di jero imah geus disadiakeun makanan-makanan, minuman-minuman. Wih, segala rupa. Tetep urang embung. Hayang bersanding. Hayang nyekel cinggir bae. Eta jeruk eueuh nanaonan. Anggur eueuh nanaonan. Segala rupa eusi imah eueuh nanaonan, teu hayang sebab tadi ge teu dimaksud. Nu dimaksud ge nyana. Nyaosia nyana. Ige sarua geus datang tatetek di pintu Allah. Tinggal dibukakeun bae lawang tek, dimukasyafakeun ku Gusti Allah tek teu hayang Gusti. Abdi deuk nanaonan dimukasyafakeun, dibere karomah teu hayang Gusti. Atuh abdi nanaonan bake jeung dibere karomah. Ai kitu si hayang naon ka Gusti abdi mah. Tuh kan beda jeung ilmu Cisoka. Ilmu Cisoka mah wirid dia ku sia. Hayo geura. Tuh, tak coba make peso. Tuh kan hebat kan. Eta kan istidraj ngaranna. Wali teu hayang. Ketika dibere muka sapa Gusti teu hayang sanes eta maksud abdi mah. Urang mah pan kuari hayang di muka sapakeun. Hayang amat Gusti, urang mah jauh hayang ijab teh antara urang jeung Allah. Dibere karomah ih abdi Gusti mah henteu. Boro-boro karomah jeung muka sapa ande kata Gusti mere sorga ge mah jam teu hayang. Ai kitu sih hayang naon cek Gusti pan ieu sorga tah embung abdi mah embung. Hayang naon? Hayang nu nyieun sorga. Masyaallah. Eta ge disuguhan ku Sarwiti. Naon ieu? Ieu teh kue cincin teu hayang. Ieu bolong hayang lain bolong nu eta. Hayang bolong nu itu. Ya Allah, ya Rabbi. Teu hayang dibere kue, dibere bolu, embung Sarwiti teh diicip-icip kurang naha cek Sarwiti. Naha teh cek Sarwiti, hayang nu nyieunna ieu mah. Lah kos kitu mah lumrah. Henteu memeh ka nu nyieunna hormati heula. Oh, ai soal penghormatan mah ngangga atuh. Toel ku urang bolu kue cincin. Ieu geus sarua muka sapa ke penghormatan teu Gusti sareusna teu hayang abdi. Henteu hayang di muka ngan penghormatan, urang bersyukur ka Gusti Allah. Sekedar penghormatan ti Gusti Allah, henteu maksud muka sapa, teu maksud karomah, teu maksud surga, hiji be Allah. Nah, al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, ar-raqib ma kulli syai'in wal hadir ma kulli syai' wa huwa makum aina ma boga rasa kuari. Asa bareng we jeung Allah. Teu bisa dicaritakeun tah mah sebab rasa. Perasaan mah moal bisa diuraikan kajen dibukukeun ku kumaha ge moal bisa. Kok Imam Ghazali ngabukukeun? Ngabukukeun pengalaman nyana abeh ditiru ku nu endek. Kok Imam Kusairi ngabukukeun? Ngabukukeun nyana supaya nu endek bisa nurutan. Kok Tuan Syabdul Qadir ngabukukeun? Abeh nu endek sok geura kos kieu lah. Perjalanan-perjalanan ilmu-ilmu Allah kawalian kieu ye sia lamun nuturkeun dibukukeun ku nyana carana kieu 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 bakal datang, carana kieu kieu bakal datang. Eta mangan sakadar ngabukukeun teh abeh nu endek bisa nuturkeun sakitu doang. Adapun nu ngajadikeun mah tetep Gusti Allah. Ieu mah sakadar perjalanan. Tuh jadilah Minhajul Abidin, tuh jadilah Ihya, tuh jadilah Hikam Syai'atullah. Besi endek tuturkeun ku maneh. Adapun nu ngajadikeun Gusti Allah. Maka amanat kabeh ge boga guru teu bisa teu boga guru.